Tamang sadayana dulur-dulur. Mujuh euy. Anu, naik sami-sami damang ulahna. Kade dihareup aya Pak Alit. Aya Pak Alit di Polda. Di Polda ulah bebeja uing dek ngabega. Moal, arek bebeja mah nyumbang masjid bae. Heeh. Elah. Kugena aya kugena Berlin aya jeung patokan mah kitu da aya jeung sorayanan heeh kandengan, kandengan. Hirup di dunia mau ulah kenatnya ikhtiar. Kandengan, kandengan. Tah, nu macak ulah boga pemajikan kanu arah rawon dekit. Kudu disinglar nu awon mah. Iya. Tak itu ayah dengan ku. Cingga belak dedeluan ayah. Ayah suka tapi ayah papa tahu orang Inggris kata-kata mutiara ne. It's not the song but the singer behind the song. Jadi harti na teh meureunan lain sorana wungkul nu kudu alus. Lain kata-kata na wungkul nu kudu hade sane. Tapi akhlak nu nyanyi na kalakuan nu nyanyi na da loba ayeuna mah seueur kumaha kulan artis ongko nyanyi na alus acting na hade tapi dibui karena narkoba lebar pan lebar kungaran naudzubillah summa naudzubillah. Huh? It's not the gun but the man behind the gun. Apa artinya? Jadi lain bedilna nu kudu canggih tetapi akhlak nu nyekel bedilna. Kadang-kadang dibere bedil dibake ngagarong ayeuna mah. Lebar pan. Da genah acuh kata-kata sinen sorana ngeunah acuh geura sok sakali deui gumelar di pawangan da geni heueuh ulah rek mah gadah nyieun kasayan di dunya urang umbaran
cekek kuaing kuaing sinden gitu. Nah sia tadi guma kata-kata nabi gumelar di pawenangan ularek aing-aingan terus ulah nyieun ka awonan nyiniran ka aing pan aing teh ngabegal teh tersinggung gua mempenghirup teh. Muni dibeakeun ku sorangan eta mawa deuli tukang kendangna asli. Heeh. Ti mimiti ngigeul pangawa nepi ka satriaan nepi ka ngigeul dorna. Kulantere kendangna ge leutik abong wujudna leutik sama. Naha teu meunang? Lain teu meunang bleguk. Coba eta sora deui. Ayo batur aya kreasi anyar ti meuni ulah. Ari aya kamajuan teh. Ayo batur aya kreasi inovasi nu alalanyar ti bararaeun abong kana kapiheulaan kreasi. Bararaeun ari aya kamajuan teh kitu saririk. Kenang teh kudu aya kenang gede na sia kulantere wungkul eta teh luar tina tetekon. Wah, ngagugu wae tetekon naon? Urang teh kudu kolaborasi. Kolaborasi. Peningkatan. Ayo nama zaman kolaborasi. Mane nang ngomong luar tina cecekon, luar tina cecekon. Napa heula aya sound system? Wow. Membran ge beh dieu. Patomrak ge beh dieu. Apan cikolot oge baheula kudu nginung ka waktu mi bapa ka jaman. Harti na cece kudu bisa adaptasi jeung apresiasi. Ulah ngigelan calung wae acuh ngigelan zaman sakali-kali. Lain eta. Aye kana seni resep siapa. Hayang jadi naon cita-cita maneh? Hayang jadi dalang. Hayang beunghar tina ngadalang.
hayang awas nungelehkan. Aisinena hayang make nunung. Aisinen hayang nuhade siapa tapi syorak itu dah. Ya dengekeun ku sia jadi dalang bade syorana ulah ngagebleg kitu menyat jadi dalang syorana leutik. Kumaha aing we acuk? Anu penting mah payu ngartieun jelemana. Nah, sateu meureundang ngagebleg syora wayang. Apaan aing nu kaul mah? Teu bisa digentian ku nu sejen. Ayah budak sunatan, ayah bapa nandu kaul. Sabab kaul malam untuk dilaksanakan sok jadi mamala. Ayah anu di sunatan bapa nak kaul, hayang dipangdalangkan kukuring. Eta budak tecager di sunatan anak. Dan cacarekan dia kalah ngagedean bobogaan anak dia. Itu dilaksanakan dia dipangkaul kumane ngagedean naunana. Mamasna pandi sunatan ngagedean mamasna dia. Nah lagi lemana ngagedean. Lain bareuh ku penyakit. Lain pandai umur 3 tahun di sunatan anak. Tak, iya mah pas umur 30 tahun di teang deui jadi gede acuh. Si goblok teh. Pan aya jelema anu tatapa puasa. Manehna teh hayang boboga anana ngangsar nepi kana taneuh. Dijabah pangeran mamurah asi dijabah nepi kana taneuh tabobogaanana. Manjangan lain suku nu monokan goblok deh. Aduh ampun lain ai mane teh bener teh cita-cita hayang jadi dalang ye. Oh bareto hidup. Loba panggilan ke mana? Minang dipanggil ke kantor polisi. Nggak dalang? Lain, masih mau ke radio. Ampun. Kudu meneke ya. Ut! Cek raja te. Ut! Ya. Pati ke di kaharep. Tak, syorak nak itu. Tuloy pati na teh, baulan. Pan beda, sisok mana? Aut! Hahaha! Pati kadil kaharap! Kaulah nun gusti. Ayo pikir saya naon. Tuh, dah gak geblek. Mbak, ya cuma penting mah. Lo bawain umangil kain. Sisok siya, kumanga dalang cerita na naon. Lakon Bang-Bang Narayana. Tuduh kasep anak ibu kadia Raden Gatot Kaca Kapayun. Nah Bang-Bang Ra, naon jadi Narayana jadi kana Arimi Gatot Kaca? Mai cukup maing we lah. Ai Bang-Bang Narayana teh teteh naon? Teteh Bang-Bang Narayana teh panu dewana teh keur ngora. Kresna keur ngora, goblok. Mun mah da aing mah yang panu. Teteh ka Citra Yuda teh lanceuk teteh. Coba. Ai Citra Yuda teh duluna Roy Martin. Duh, ampun. Dede teuing kasep Gatot Kaca Kapayun anaking. Saha teh? Arimi. Arimi teh Ratu Pringgandani. Naon
naon teh teh sadanu geuring? Gatot Kaca anjing nya geus kana tuh. Oh, sok tong ngambek goblok atuh sia teh. Aya dalang gede ambek. Aya dalang gede ambek. Ah, atuh gede-gede ambek diburu hantu aing mah. Ibu teh ka chef dek ningakeun ieu karaton bageur wayahna moal ami. Bade ka mana ibu? Hayang mandi ka ciater ibu teh ka ieu. Manya goblok dina jaman arime aya ciater. Ah, sakeuna baheula ayeuna wae ciater teh teu baheula ge aya ciater. Naon ciater teh? Ciater geuning mobil aya dihirupan teh sok di ciater heula. Setater anjing nu kitu mah. Aya naon deui mah ka ciater teh? Aduh, kasep ibu teh sabener mah araratel dek ngeum ni ditu. Iya. Wah. Sahata purba kesa teteh. Purba kesa teteh teh adina arimi. Kitu. Acok. Ai kukupingan teh bade ka ciater. Bener, bener purba kesa. Coba depi ka ngegebleg kitu. Anter wayahna hayang pangijeng pilot. Iya. Ngan wayahna purba kesa bejakeun ka Agus Lioban pang eta keun heula kitu bana eueuh sabeulah aya nu maok mobil kendaraan aceuk. Aduh. Wah, mangga aceuk. Aduh. Agus Lioban tutup. Aceuk. Da geus tengah peucing eta. Coba. Duh. Aduh, coba cing purba kesa geuning itu salaki kaula Kakang Bima ka dieu. Kakang Bima wilujeng sumping. Harimi aing mawa belut. Bisirik nyobek. Eta Bima mawa belut. Kumaha aing weh anjing atuh cicing. Coba. Menang tentang pipiluan cicing kumaha aing dengekeun eh lalakon aing rame ieu ulah lalawara. Ye teh ari mimitina bedrip ari mite lalakon naon? Saddam Hussein gugur. Ye goblok. Coba teh. Aduh geuningan Arjuna ka dieu itu bagea rayi kaulanun aceuk. Coba Arjuna, Bima, Gatot Kaca, Purbakesa, Arimi sagagebleng sorana kitu. Kakang Semar ka dieu, Kakang Semar. Aduh ayana ujang. Ujang ka darieu deuleuh itu geuning. Aduh geuning si Cepot ka dieu, Kakang Semar. Jang ka hareup deuleuh jang. Saha teh? Semar anjing ngekeun. Aduh. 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 Hei, celalakur, oi. Saha teh? Si Cepot anjing ngekeun. Aduh, acuh aya si robot atuh. Alah, dawala, kadieu dawala. Alah, aya naon ah? Da saha teh? Dawala. Garing, kadieu garing. Aduh. Aya naon anjing? Saha? Si Gareng. Coba. Aduh, coba cing Gareng eta teh naon mun dirangak gak itu. Aduh, dunungan ieu lumayan ganas. Nya. Ganas rongeng si madu. Coba. Nya rame. Henteu, goblok teu rame eta teh. Aduh. Kulantaran ieu ceuk bapa hajat teu rame ieu lalahon teh urang tamatkeun ne dugi ka dieu palawargi. Kaula teh sanes teu sono ka palawargi teh nanging ieu aduh bapa hajatna nyeuseuh ka abdi pajarkeun abdi teu rame tutup lawang si Gotaka. Palawargi Assalamualaikum. Iya. Mana minangka nu hajatnya?
Hapunten deda nembe dipanyer 2 juta bisa. Bade gabantung sesana. Da ngawayangna kitu tamat wayah manana we dipotong. Wah, panayakan wayahna we, panayakan dihiras deui wae. Aduh, ampun. Aya bahan kira-kira na ta urang? Ya, aya bahan cilaka sia teh jadi. Wah, lapor atuh. Resna kitu maksudna mah. Oh, biasa panurang tedek usaha. Oh, kena kitu teh. Disangka mana jadi juru basana? Ya, da babarengan nu ngapoe bekeri beki ngarti. Oh, engke lengan tenang ge dah, ya keneh waktu. Tu ngartieun sia teh mah euy. Ngarti sama poe. Moal, moal, moal diganggu. Sok wae maneh ti heula. Bener eta oge ngan ulah ayeuna. Nya kana isuk da aya isuk atuh teu bisa diayeunakeun eta mah. Aduh, lain aduh aduh. Oke, kayak kus panen. Dah ayo nama karek, oke cep tu. Wow, cuma kus dibikon ke batur, kayak kus ayah dia mana dibikon ke mana? Naon jadi maksudna? Ah, gitu eh, ni mah. Ting bener, ting tu. Ayo mana sah anggaran jatu? Syah. Oh, Alit. Lain. Oh, lain ini namis leuk. Syah ngaran maneh teh? Pilot. Pilot. Oh, lain. Hasan. Eta Barjan, Apih Barjan. Lioban robot saha atuh sing mentak kode na we kumaha atuh begadang nyaga oroma ngaranna teh oma. Oh nya, cek aing ngoge oma. Tina lagu kapangina teh. Oh oma. Lagu bagana. Urang mana maneh teh? Mana maneh teh? Hah? Oh Cikampek. Mana? Di mana? Oh Bogor. Urang Jabong. Jabong. Haniwung Jamelaer Kurang Sampih Layung Grup Lain Lain Wayang Wanaya Wanaya Lain Cici Sangkurileung Manya siangaran lemur Cici Sangkurileung
Sok atuh mentak kode deui we ti mana mana lembur teh. Halo, halo mah. Oh, Bandung. Oh, orang Bandung sia teh. Pagi eta teh tidak. Kapan Bandung teh lega di mana di Bandungna? Di mana di Bandungna? Oh, Banjaran. Dayeuh Kolot. Ujung Berung, Cicadas, Geger Kalong, Purwakarta. Nah, saya tinggal. Di mana di Bandung nanya? Di Dayeuhkolot lah. Ciparai, Kiara Condong, caket Bapak Haji Sidik. Ini cakul lagu deh waktu. Boranong ke Majalaya. Kukat kukut kana naon mana cara siap teh? Hah? Oh, roti. Kukut babu. Oh, manuk. Manuk naon? Anu sok dikukut ku mana teh? Manuk naon naroba manuk teh atuh. Iya, anis. Hah? Bincarung nu kitu. Bincarung. Toed. Saeran. Oh, iya. Jalak. Kabas, kabasna mah walet. Oh, walet. Eta di sadana meureun piur ku tututut munuk naon teh? Cangkurileung. Manyar. Piit. Dikukur, titiran, buuk, gajah. Oh, ini kalian manuk gajah apa pengen hese. Jauh-jauh. Alah, ketipu siya kuaing. Gening bisa, goblok siya. Gening bisa siya teh. Puas siya ketaripu kuaing. Oh. Alah. Poek ka tukang nanti itu. Teu aya sasaha pengen jembling. Duh, padahal genah wayah geus ngigal duh. Lain naon maksudna? Lain aing ngigal mun eueuh nu ngendangan. Sakitu kenang beberebetan. Tah, eta mah genah ka dengge. Aduh, genah nuhunah. Aduh.
nimet. Aduh. Alah, tos aja siapa mah. Aduh. Eta suara sina nu pikeun ngalakeunna gitu. Nah, Aisha. Hei. Geunaheun euy. Kenang mun ngaberebet kitu. Coba da teu disada. Nah, sia teh suara teh gede-gede teuing. Pajar gede-gede jadi si budeg. Rombongan ti mana itu kendang dan lebih keramai ke? Berlin Group. Berlin Group itu, eh? Berlin Group. Robot. Berlin. Urang mana itu robot teh? I. Aiyah budak nak nakar seta, hah? Guys diuk diuk, eh? Diuk. Mun geus panen mah dibere ku aing. Tenang we. Ya, da teu nyambung sia teh mah. Kumaha kadengena? Hah? Sia, budeg naker. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun nya ateuing. Naon sia teh? Teu sangka euy bapana maot. Saha goblok? Keun atuh cing sabar we ah. Cing sabar we. Da bae katuturkeun kurang ge. Lain bapana maot sia nu budeg. Doakeun ku urang. Bapana cing ditampi iman Islamna. Ceuh si anjing. Eueuh nu maot goblok. Panyawatna naon? Ih. Parah pisan euy. Parah. Wa mungkin sia tina rorombeuhan maot. Ya, ka mana karep? Jigana aing babarengan jeung nu kieu. Naon? Moal teu tebese 3 bulan deuleu. Heeh. Nya. Kaping sabaraha? Naon? 40-na. Aduh. Teu maot goblok. Watu lami kene. 18 dinten deui mah. Nu maot goblok. Nya cing sabar e atuh mudah-mudahan tuang ramana cing ditampi iman Islamna. Ajik. Kabeda-beda teh sate budak teh. Keun bae na make dijengjeurikan sagala. Gare hampang ka itu na anggur doakeun ku urang cing ditampi iman Islamna. Ajik, ajik. Tah kitu amin kitu. Wah, parah, parah. Pangulikeun udu jing. Sabara batang? Kadenge, kadenge. Mun kana pi duiteun ngadenge si goblok. Siang ngiga naon itu papatong ni gede sugan aing ngiga sate gadek ka jonjonan teu aduh lain goong jadi anjing bubaturan hia jaraga gedak dijaga singa dek ngaji baraka halo leur teu beunang euy.
disangka bene aing, aduh. Ampun. Bisa enggak gua ngurubikeun ka bali? Oh, ya. Dinten ieu urang kudu operasi. Oh, udah geus beak teh. Kumaha ieu geus kosong hakaneun ieu? Mangga ning anak uing nagih ieu teh cenah hayang HP. HP wae sia susah tunyeun wae sia teh. Gining di Cipatat loba ngagarantung barodas. Tape goblok teh mah. Ieu mah HP. Ai tape mah di mana urang geus digawe kesangan tape. Ca teh mah cape. Ai cape mah sok disambel. Cabe teh mah. Cabe masuk di bose. Beca teh mah. Sia teh. Ai beca mah anak buah urang. Ih. Tong diomongkeun teh mah. Aduh. Kieu ieu. Numutkeun beja tinu meunang dipercaya poe ieu bakal aya kiriman deui sembako. Nya eta kanu kena musibah teh ku tsunami. Oh, iya iya iya. Cenah mah ayeuna teh gawe bareng urang Mandura Amarta Astina aya sababaraha kareta anu bakal ditepikeun ka eta anu hak narimana. Heeh. Nu kena musibah teh. Da urang ayeuna megat. Api-api mah urang nepikeun we kitu, urang tepikeun ku kaula da anjeun moal bisa nepi ka itu sabab sasakna rusak. Heeh. Kumaha lamun teu percayaan? Paksa. Kumaha lamun ngalawan? Gelut. Malamun eleh kabur atuh moanya atuh wayahna da urang mah usahana tinu kieu. Oh da kumaha atuh naon deui urang usaha gerepek. Heeh. Naon dipake sabah tapi ulah teh teh kalakuan kitu teh haram. Wah munafik sia mah geuning dibere rejekina mah dihakan ari lapar. Duh, meni geuleuh ka sia aing. Ngebon teu nyawa henteu aya nu mere nya dihakan atuh. Heuh, apan eta teh ladang ngabega. Ah, teu nya, da aing mah pamere. Da pamere pek ulah ka hayang mah ulah ladang tinu kitu. Jelema ini sajauh-jauh dipegat ku urang teh teh doraka. Ulah kitu. Kudu kumaha atuh? Mending datangan ka unggal imah keur harare es cokot. Hartana. Apan eta mah lain ngabegal. Doraka ngabegal mah. Eta mah nyokot tina bongo. Sok da doraka urang ngabegal mah. Doraka sia teteh sarua ngabangsat ngaranna. Ngabangsat beleguk teteh. Sia tina kamina-mina teuing. Ngomong ka mana karep sia teh. Naha make ka mana karep? Make jeung kudu maok anu keur hees lain kitu carana. Doraka teteh dulu. Sarua jeung maneh ngabega ulah teteh. Heuh kumaha atuh sangkan eta? Kieu ye carana. Pan loba warung. Heeh. Tak usa urang boga warung teh bawa ngomong. Bawa ngobrol kana rada anggang tah keur kosong asup maneh bawaan. Eta mah lain lain maok eta mah nyokot. Kanu geur bongo. Sarewana goblok.
Pak Hambura. Kalunya dihantam siksa. Siate ka bapak teh ngalunyak tiba heula. Aduh aya anuk. Yeah, bapak kawas ka anak tere we ka uing teh. Siate ngahina ka aing. Bapak kawas ka ilaha illallah itu si goblok. Curing sia. Hukum karma. Hei, jelema. Siapa teh? Siapa cacing? Jelema. Naon budak nyalukan indung nak itu? Ma, weh. Lah, naon? Si lain. Ah, nyao. Kadieu geura euy aya sora nu ngajelengeng. Sada suara raket. Boa-boa dulu eh. Moal kitu timba ka dia datang. Naon ah? Dengekeun di sia aya suara naon leu. Ya lemah. Tah. Kadenge teu. Heeh. Sada kopi. Ah, tong bodor sih mun teu nyari. Oh. Jadi ketahuan. Pacaran lagi. Sama si ayah tegak blok dodoloan. Oh. Nah, yang seripan goblok. Nyaah teuing ah. Ieu meureun bayi kurang gizi teh nu kieu. Lain bangsa naon ka nu kieu bisa jadi euy bangsa Kalijati meureun lain bangsa atuh eta mah urang meureun. Lain ieu teh makhluk naon kararieu nyebut ka aing nyebut makhluk naon cenah alhamdulillah Gusti gede hate abdi ayeuna ye. Sugan teh dewek we dawalan goreng patut geuning aya nu leuwih euy. Bade ka mana ye? Dek neangan salon. Naon? Hayang dikeriting. Ke. Naon? Rasana teh jabrig meureun. Eta kadenge ku ye hayang dikeriting. Hayang diboroman buuk. Hayang mode ABG. Alah, karunya dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alhamdulillah atuh. Penak sareng-sareng saagami. Leres salira agama Islam. Leras kulan. Aik itu. Ah rada tuh percaya. Nah. Maya Islam make ikat. Aiknya mah agama Islam mana itu kudu make jilbab. Pugu dah wewe. Acu make gamis acu. Iya. Maya. Lalaki make gamis. Ya ho. Gamis mah pakena ku awewe sok dipake nyepah. Gamir atuh teh mah sia goblok. Iya. Gamir mah di mana urang dahar gede teuing, gamir sia dahar teh gemul. Jurig nu ka Jawa. Gemul heuh tah mah atuh. Gemul mah di dinya kareureun Haniwung. Gemor, goblok.
sia. Ai gemor mah di mana urang boga permen teh tadi gemor. Si goblok di gemol. Gemol mah pergi jualan. Mual atuh teh mah. Iya. Tanyakeun ah, tanyakeun ngaranna saha? Saha kakasih teh sih? Ngaran urang? Heeh. Wah, panjang. Raden Cecep Kutadireja Detnawati Noglun Cakokonangan Surya Dilaga Belekok Samidin Republik Indonesia di Sabang nepi ka Merauke suhu maksimum 35 derajat Celcius. Itu ceritanya. Aduh. Ngan tetangga Uwi ngalukana Cece. Cece. Cece Basoka. Alah. Bener agama Islam mana? Ya heeh. Si ngai sholat sok di mana mana? Lamun mana bener agama Islam? Mana sholat sok di mana? Di gereja. Tapi bener ya. Masjid belegung. Ya, aing geus nyaho di masjid. Ya. Manehna nyebut heueuh geuning, maneh berarti manehna lain. Heuh manehna teh meureunan katulah. Agak lain katulah Katolik meureun sia teh. Mane agama naon? Islam. Cing, lamun bener sileng agama Islam. Diuji ku dewek. Sok. Rukun Islam aya 5. Jemilaan le. Jadi tanya ge. Rukun Islam teh aya 5. Hiji syahadat, 2 salat, 3 zakat, 4 puasa, 5 munga haji mun kawasa di jalanna. Akur jeung manehnya. Genep dek mah. Ah, lain Islam atuh. Tah ieu agama sesat. Boa-boa maneh anu ngaku nabi paling akhir. Ya, Ahmad Sadet. Ya. Ahmad Pegek Malaysia. Agama anu ngaku pang akhirna. Maka yang rukun Islam aya genep. Naon hiji-hiji nasya? Heuh syahadat, salat, zakat, puasa, 5 munga haji, mun kawasa di jalanna. Ai ka genep balik deui ti teteh ka dieu. Narek ngajedog di ditu imah teu boga, baraya teu boga balik deui. Or hooh nya. Alah. Nyiksa maneh pegawe teu boga. Tong nyiksa maneh, maneh teh gawe teu boga di Arab mending balik deui ka dieu di lembur urang. Balik deh ka imah di dieu pan syaur nabi ge kitu rumahku adalah surgaku. Tapi hooh nah teu tercatatnya. Tapi da bener teteh. Ai itu agama naon? Sarua Islam. Ai rukun Islam 7. Ai. Nah jadi lalieur kieu ai tapi balalender. Nah, make 7 sia teh. Balikna, make kapal. Narek lempang titu, paeh atuh meureun tilalep di laut oge. Tapi aduh Gusti. Peh, maneh dek ngomong naon balik di Arab teh da kudu numpak kapal. Da lempang mah meureun urang teh moal nepi-nepi. Sok. Bener-bener nu
Saralah tapi bener euy. Waduh bener tauhid ya jelema ya. Tauhid, tauhid jina. Bisa jadi ya jelema teh geus nganyang ka poe pageto. Aing mah lain geus pake pageto deui geus nganyang ka lioban. Paingan bana radial. Aduh. Lamun kitu mah tiasa panginten dalapan. Naon? Rukun Islam teh. Tonggaluihan dengan 177-na. Oh, ada geuning da 5, geuning aslina mah. Tapi diluihan kumana jadi bener oge teh. Jadi bener oge. Tah ieu jelema nu lumpuh Yuni nya ge. Iya. Ya. Anu luak leok pamadeganana geuning, henteu istiqomah. Aduh, bener oi. Iya. Ai ka 8 cik siling naon? Dahar. Dahar malakar. Pek. Sabab lamun urang teu dahar da pae atuh. Sa, dek bisa numpak kapal kumaha urang lamun teu dahar. Lang layoseun meureun urang teh ngajak papang. Salapan. Naon? Nginum. Nah, lamun geus dahar teh kudu melak nanti koro. Tapi eta aduh ampun. Sapuluh. Naon? Sare. Sok narek nyaring wae urang teh. Sabab aya beurang aya peuting, ban. Ya ku kitu nama ku bala lenar tapi salah ayo mana rek nama handi 11 nyaring manya sarewae tuh dah bener pisan. Aduh agama naon ya jelama ya duh kaharti tauhid na oi duh kerja kerja kaharti kena. 12 naon jeung ngising nah adek dahar wae geus goblok ya. Aduh naon sia teh dek nyokot harta kekayaan teh lain aing teungeunah naon pamedegan aing sia diliwihan ku sia. Dulur aing tadi bebeja ka aing cenah rukun Islam aya genep ceuk sia. Sia teh ngaruksak akidah. Heh. Cing salamet si laing ku ayana agama. Ayana si laing dek neungeulan dewek eta teh hartina si laing teh dikusrukeun. Aing mah teu suka rukun Islam aya genep. Aing nu sabenerna sabaraya kahayang sia atuh. Kolot aing geus ngabejaan ulah dileuwihan ulah dikurangan tetep rukun Islam teh aya 13. Sia nu podaraneun aing mah. Kabina-bina teuing sia teh. 5 goblok. Ah teu bisa. Tuh berarti sia nu lain mah. Sia nu kudu dipodaran. Sia meureun nya nu ngakuan nabi akhir teh. Sodet-sodet teh maneh lain. Sode sadet budak sia. What? Usik sia. Hayo. Kabengkek sora sia sia sok. Hayo. Dah kayak gitu gerakan timbangan teh euy. Hebat euy. Nepi kangen sakilat ngabubutkeun aing. Kitu. Woi. Sok sia. Tak alah anjir. Luar biasa. Teu kaciri eta gerakan euy. Tah euy. Tah. Anjir.
Gus kitu urang ditu elmuna. Eta meureun anu disebut gerakan bangkong sapindrong teh. Lineuk tapi lingas. Nu alus pisan mah gerakan ajul gedang. Atuh eta mah kedah sareng pun bojo eta mah. Cing minta gerakan nu aneh naon? Hayang nu aneh mah gerakan gunung rugrug. Kumaha teh gerakan gunung rugrug teh? Tina dipan tengah gulutuk ka handap. Telesot-lesot. Kugurentelan we. Atawa gerakan tumpur udes. Geus gogoleran teh paehan eh. Kamana we karat sia we. Hebat gitu eta gerakan. Tuh wiap. Wala. Ta. Ya Allah. Tuh weh hai. Abdi ya tuh weh. Aduh, ngena euy. Deg deungeul aing mah rupana aing teu ngejahat ka dieu. Aduh, wit tahan. Duh, wit up, up. Aduh. Goblok teh biwir aing di bodol. Jeung butik kotok dieu jing. Alah. What up? Ya kutuk. Hey, tuh, wait. Wait, ya up. Anjir. What ya? Aduh. Ih, what up? Aduh. Nah, saya tengah jangan duit aing wae. Nah, itu lain ditaki, saya teh. What ya? Anjir. Ya up. Tak ya up. Wah, ya tak sab ya tak ter yuk ter yuk. Iya. Aduh. Alah. Alah. Aduh. Ter. Alah. Aduh aing mancung ni kedua biwir ke skandal teuing nyeri anjing ala aduh aduh ter ter kejadian spektakuler mah naon ngajak ka deuleu juragan Gatot Kaca jeung eta satria nepi ka waduh tanaga jerona luar biasa muning rarakitan kuda papasangan kakaraeun juragan Gatot Kaca oge bangolil naon mangih musuh sok kitu buratna aneh henteu lamun neungeut ka jauhan dadeg mah aneh aja.
ajian anak teh dulu kilat bajra sahat teh tu itu satria. Aing Gatot Kaca Pancabraja. Eta mah tunggulanana atuh teh ditu teh kilat bajra Gatot Kaca ngalalap kana tangkal kai gunana teh berbot. Runtuh. Ku ajianana lain anu warga gaji mulai ditu. Terus tah para prajurit anu mawa itu nu mawa kareta marerong we kabeh cinggeuleuneung eta satria jeung Gatot Kaca teh cenah guruna mah eta tah Gatot Kaca cenah guruna teh eta teh nu panjang irungna tu istri satria cenah nu diikat guruna teh tah di dieu urang naekeun bendera urang kumaha si lain jeung dewek urang diadu urang gelut supaya jelema teh ka dewek ngararajen supaya jelema teh sarareun jeung dararepa supaya serap nempo aing ge teungeul ti kajauhan teh si lain teh ngajoprak api-api ceuk dewek teh pancabraja dah curalit si lain kekerepengan keun bae deun jeblok oge abeh jiga keun bae da loba sabun. Si lain ka dewek kitu. Dewek kilat bajra si lain pancabraja. Cebron ka dewek kusak. Kekerepengan aja cing jiga. Ayeuna olah pira ku pan isuk balik. Jadi sok hada meureun pasal teh kudu aya pasal. Kudu aya sabab. Sababna mah si lain kadupak ngamek atawa majeg kadupak atuh heuh sok ayeuna siap na acan ngamek geus mimiti la ilaha illallah. Otak nepi kaki itu sia. Komo lamun dititah dagang ban dibikeunan mun ka batur ye mah. Kadupak sia ngamek. Aing molot sok ngamek. Deung nyebut naon ka aing. Eh, naon sia dudupak sia pegek. Nah euy nepi kana hate teh euy. Lain ni warade temannya anu ya. Ai kana wujud mah. Notorogan sia teh ngadon ngadupak eta teh jalan teh lega. Kajabati sia teh nyen pasal kaing. Naon maksudna ngadupak kaing? Lain ngadupak goblok meureun kadupak. Nah nepi ka tengah hampura kaing. Hampura we pira sakitu. Oh aya hampura mah teh nyatana naon. Wah teu cios deui wae. Otak nasi etak kami lebih nanya euy. Hese dipake ngalah duit ampun. Hese dibawanya 500. Tong ngahampura atuh moal prak mun belegu. Oh tengah hampura henteu. Nyaan sia ngajak gelut teh ka aing. Paduli sabapa aing mah deuleu. Eta nu bejakeun sabapa na mah. Ada mangana neungeuna nyaan ka aing. Sia teh nyaan teh. Boga ajian naon sia teh ngajago kitu teh ka aing. Ya. Nyat sampah sia kana ilmu aing. Aing teh deuleu boga ajian kilat braja. Kilat braja. Cetek panca braja. Kilat bajra deuleu. Nya aja teh rasakeun sia kurajar. Kilat bajra. Ya. Allah. Tangke si lain ngocing lewiti aing. Wah memang karasa. Karasa ku kaula eta ajian. Tapi rasakeun kilat bajra. Waduh. Sok sia. Maruk kana kilat bajra. Hiji-hiji goblok atuh. Bere kasempetan aing kilat bajra. Hutang pati dibayar pati kilat bajra. Hutang wirang dibayar wirang.
ayo dia panca berajanya. Panca beraja. Ayana bagian kuring gak koler. La ilaha illallah. Gak koler enak kuring. Udah malah gak koler. Aduh. Kekerepengan udah malah. Dong nyen pika ambek nae goblok. Kekerepengan euy. Oh, kikituan. Aduh, lamat pisan otak. Nyaan anjeun oge geuning. Kilat majra. Deleukeun aing ka bejiga tuh. Walah. Panca beraja. Panca beraja, panca beraja, panca beraja. Panca beraja. Woi, panca beraja. Walah, panca beraja. Oh, sia-sia. Wis bina teuing sia teh goblok. Ngerakeun dina taku ka ieu teh. Ngeusanah, ngeusanah. Ampun. Alah. Dan jeblok atuh aing teh sudi najis teuing.